sadayana, seorang guru besar namanya Imam Malik dan seorang muridnya yang termasuk ke dalam guru besar juga namanya Imam Syafi'i. Menurut riwayat, Imam Syafi'i adalah muridnya Imam Malik. Maka seri mengemukakan suatu pendapat antara guru dan muridnya. Pada waktu itu Imam Malik membacakan sebuah hadis yang kurang lebih artinya begini: bertakwalah kepada Allah, terutama di dalam mencari rizki Allah. Lihatlah bagaikan seekor burung keluar pagi dari sarangnya dalam keadaan badannya kosong, pulang petang ke sarangnya dalam keadaan perutnya kenyang atau penuh. Lain burut penuh warak gitunya. Ini ayeuna lapar balik gitu. Maka cek Imam Malik ka muridna ka Imam Syafi'i, wahai muridku Syafi'i, jikalau kau ingin mendapatkan rezeki dari Allah, maka bertakwalah kepada Allah. Jalani perintah Allah, maka Allah akan tutupi semua kebutuhanmu. Imam Syafi'i didinya rada sependapat. Wahai guruku, ya Imam Malik, bukannya aku tidak sependapat. Aku mengakui hadis ini sahih, hadis ini benar, ini perintah Rasul. Tapi karena kita hidup di alam syariat, hidup di alam dunia, maka kita perlu ikhtiar. Cek Imam Malik teu perlu tawakal we ka Allah dan ke rezeki bakal datang gitu, sambil mengutarakan beberapa ayat yang berkenaan bahwa Allah pasti memberikan rezeki kepada orang-orang yang bertakwa, yang taat kepada Allah. Imam Syafi'i cek abdi mah angger cek. Pan tadi ge jelasna, burung keluar dari sarang dalam keadaan lapar, pulang ke dalam sarang pula dalam keadaan kenyang. Berarti kudu ikhtiar. Boleh mah berdago. Pan mimiti lagi tawakal ka Allah. Akhirnya singkat cerita welahnya dalam dipanjangkeun sabar episode teh. Singkat cerita welah. Imam Syafi'i akhirnya pulang dari majelis tersebut, dari halakoh, dari riungan tersebut, maka pergilah ke pasar Imam Syafi'i. Ketika melewati pasar dan melewati kebun anggur, maka melihat orang-orang sedang berbondong-bondong memanen anggur. Kepunyaan lahan tersebut kepunyaan seorang saudagar kaya pada saat itu. Maka Imam Syafi'i ikut memanen ayeuna buah anggur tersebut. Maksa abdi ngiringan, wios dibayar sabaraha we, dibayar ku anggur ge wios, teu dibayar ku dinar oge. Akhirna ngiringan panen buburuh lah gitunya, buburuh panen anggur. Akhirna beres ayeuna manen anggur, Imam Syafi'i dibere ku dudunganana, komandorna tah ieu buruhan maneh manen anggur. Diberi beberapa ikat anggur. Akhirnya Imam Syafi'i tersenyum, lalu pulang lagi ke rumah Imam Maliki. Assalamualaikum. Geus kabayang? Assalamualaikum. Dibuka ku Imam Malik. Geuning salira Syafi'i cenah. Aya naon? Tah, guru cenah. Tah bukti geuning abdi ieu. Ceuk tadi dina hadis, manuk keluar tina sarang kekayaan lapar, datang deui kana sarang kekayaan wareg. Maksudna urang kudu ikhtiar dengan rezeki. Tah ieu buktina. Ieu anggur sababaraha ikat, buruh kami manen anggur tadi mantuan, mangga kupun guru diraosan. Imam Malik kumaha? Wahai Imam Syafi'i, wahai Imam Syafi'i, wahai Syafi'i mun ka murid haritamanya, memang abdi oge kamari-kamari pernah ngabayangkeun yen ieu teh musimna panen anggur, cigahna dina panas mentang halodok ieu.
nuang anggur cigana seger, pernah hari-hari kemarin saya membayangkan, sehingga saya pernah meminta kepada Allah, kalaulah Allah turunkan rezeki kepada saya pada saat itu, maka ya Allah berikanlah aku rasanya nikmatnya memakan anggur di siang hari. Buktina ayeuna geuning tah urang tawakal ka Allah, urang panggulan ngasaan anggur. Kartos akhirna Imam Syafi'i jeung Imam Maliki tertawa tersenyum, bukti geuning cek ieu bener, cek ieu bener. Jadi atuh nu mana nu dicanakna, nah urang cicing di imah kaunangan rezeki atawa urang bertebaran mencari rezeki? Matak sim kuring nyanakna kadinya capek didorong-dorong mah nengan duit ngecicing lah nyalabeurkeun marane teh. Kartos maksudna. Gitu. Pada intinya orang sing tawakal ka Allah, yakin ka Allah bahwasanya setiap makhluk hidup dilahirkan ke alam dunia ini beserta dengan rizkinya. Adapun besar dan kecilnya itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu. Dalam Bukhari Muslim paling awal diterangkan tentang kodrat manusia, takdir manusia 50.000 tahun sebelum penciptaan alam dunia. Takdir manusia sudah dituliskan di Lauh Mahfuz. Apa tentang ayeuna kehidupan manusia tersebut, baik ajalnya, baik rizkinya, baik meninggalnya ataupun apanya sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu. Maka nu ayeuna pisan urang teh keur menjalani skenariona Allah. Maka bagi orang-orang yang beriman tong perlu tong sirik tong iri ka batur anu dibeli kelebihan terutama dalam duniawinya. Yang harus kita sirikkan, yang harus kita iri adalah ketika orang tersebut lebih hebat ibadahnya, orang tersebut lebih sobar ibadahnya, dibere beunghar lebih hebat ibadahnya, dibere miskin lebih hebat sobarna. Tah kudu iri teh kanu kitu karena hal ibadahna. Kartos Bu? Gitu. Maka mudah karena eta sejarah riwayat antara Imam Syafi'i dan Imam Malik, Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran tentang bab rizki gitu. Da bukan tadi diawali ku bab dunya, bab beunghar gitu. Ibu hayang beunghar walaupun teu beunghar berhat teu pikeun ka ayeunanya. Jadi rizki teh kabagi dua, cek ulama, aya rizki batiniah, aya rizki lahiri. Rizki lahiriah nu katuang tak ku urang tuangeun, nu kaanggo acup emas berlian perak. Rizki batiniah kesehatan, kesempetan, ilmu gitunya. Eta dibagi-bagi rizki teh cek ulama mah gitu. Tadi dia kumelah rizki anu sae. Maka salah sawiosna sangkan tiasa ngundang rizki ti Allah keur urang sadayana ku jalan syariat. Anu kahiji urang kudu takwa ka Allah subhanahu sing soson ngajalankeun parentah nebihan laranganana sakuat tanaga bari teu eureun ngadua ya Allah bimbing sim kuring manusia anu lemah nu teu lepas tina kasalahan jeung kahilapan, pikeun takwa ka Allah, pikeun ngajalani satu kalimat takwa ka Allah. Maka caur Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Surat At-Tolaq. Sing sahaja anu takwa ka Allah, mantena Allah bakal maparinan pikeun eta jalma teh jalan kaluar yang tidak disangka-sangka jeung maparinan rizki anu teu disangka-sangka. Hiji takwa tabu keur ngundang rizki disingkat we. Kadua jalan keur ngundang rizki anu barokah teh buru-buru menta hampura ka Allah, gerak-gerak tobat ka Allah tina kalakuan urang anu salah, tina kalakuan urang anu goreng. Bisa jadi heureutna rizki teh kulobana teuing maksiat urang ka Allah. Mana hadisna? Mana ayatna?
dina Al-Qur'an surat Nuh ayat ka-10 dugikeun ka 12 anu kirang langkungna hartosna kieu. Terus kaula Nuh ngomong ka maranehanana kudu menta hampura maraneh karop maraneh anjeun saestuna ari mantena Allah eta anu jembar hampura mantena bakal ngirim hujan ka maranehanana kalayan terus-terusan jeung bakal ngalobakeun harta jeung anak jeung turunan maraneh tur mantena ngajadikeun pikeun maraneh kebon-kebon jeung walungan. Quran surat Nuh santri bukanya ayat ke-10 ke-12. Maka ku istighfar didinya ku urang minta hampura ka Allah maka insya Allah bakal ngabukakeun kana lawang rezeki urang sadayana heureun. Katilu keur ngabukakeun rezeki urang sadayana ngalancarkeun kudu tawakal ka Allah. Saur Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, patawakkal 'alallah innaka 'ala haqqul mubin. Jeung sing tawakal ka Allah salat lantaran saestuna ari anjeun eta aya dina bebeneran anu nyata. Saterasna pikeun ayeuna ngundang kana rezeki teh naon tinggalkeun maksiat, tarkuz zina, tinggalkeun zina. Saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarkuz zina yurisul gina, ninggalkeun perbuatan zina eta teh bakal ngawariskeun kana kabeungharan. Beunghar hate, beunghar fisik, beunghar lahiriah. Saur Nabi deui dina hadis nu kadua, al gina wa zina la yustami'ani. Ari nu ngaranna zina, ari al gina wa zina, ari kabeungharan jeung zina di dua kalimat Nabi. Al gina wa zina, ari kabeungharan jeung zina la yustami'ani, tidak akan pernah berkumpul. Karena bisi seuseut rezeki urang karena urang loba ting jina ain, jina pandangan gitunya bisi tah jauhan ke urang. Kaopat nyambungkeun duduluran silaturahmi. Saur Nabi, man ahabba ayyusata lahu bi rizqihi wa yunsalu fi asyarihi fal yasir rahimahu. Barang siapa yang dipanjangkan umurnya dan diluaskan rezekinya maka pereratlah silaturahmi. Kesimpulanana dina bab rezeki ieu dianjurkeun ku Nabi, diparentah ku Allah kahiji sangkan lancar rezeki urang sadayana, introspeksi kana diri urang. Bisi nomor kahiji takwa urang nya tidak bertahap anger monoton dihandap keneh, terus tingkatkeun katakwaan. Kaduana loba menta hampura ka Allah, loba istighfar. Katiluna tinggalkeun zina. Kaopatna sambungkeun deui silaturahmi. Seueur keneh bab anu ngundang kana rezeki kumagi waktos parantos adan duhur sakedik tapi patri nyabu dipanjang-panjang kadinya lompatna, diponok-ponok kadinya lompat. Resep nu panjang resep nu pondok. Soal Imam Al-Ghazali, perkataan yang hebat itu sedikit tapi bermakna gitu. Kalau kau daluang hungkul ayo sina saeutik. Saur Bapak Pembina laras tadi sanajan loba ayat anu teu amalkeun mah mending hiji ayat kaamalkeun, hiji ayat kaamal insyaallah manfaat dunia akhirat. Sakitu nu kapihatur hadanallahu wa iyyakum ajmain bil haqq wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.